Ma'asyiral muslimin wal muslimat, hadani Allah wa yakum. Jemaah pengajian Walimatul Khitan, hadani Allah wa yakum. Kanggo acara berikutnya, akni Tablighul Islamiyah atau siraman rohani anu pengin insyaallah dalam hal ini akan disampaikan ku kersana Bapak Haji Oban Sobani SAG dari Kecamatan Cibingbin. Ka kersana al mukarram al waktu wal makan, tafaddal ilahi masykura. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nu hadir teh asa loba ngajawab salam kuat ka simpe kieu. Didoakeun nu hadir di Abah Abdul Hamid sing dibarokahkeun rezekina ku Allah. Keun bae hoream ngajawab salam rek didoakeun sing diangkeun umatna Rasulullah. Enggal haji atanapi umroh. Lalunas hutangna ongkoh. Atuh jawab salamna sing tarik insya sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi nu pangtarikna ngawaler leres-leres diangkeun umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhirahu ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udhu billahi samil alim minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا صدق الله العظيم على ياه المكرمون para alim ulama desa Cigarugga hormatin sim kuring para haji ibu hajah pimpinan pasantren TKA TPA diniyah imam-imam musolla wabil khusus kulawargi besar pesantren al-falah hormatin sim kuring pangersa Bapak Kuwu kali ringan-ringan perangkat desa sami hormatin sim kuring ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah katawis aya para santri ti al-falah terlebih keluarga besar sahibul maqasid Bapak Abdul Hamid sabondo royot sadayana hormatin sim kuring aya dua doa anu kasanggakeun wengi ieu ka hiji sim kuring ngadoa mudah-mudahan urang Cigarugak sing diselametkeun ku Allah tina COVID-19 amin. Anu kadua urang ngadiril doa kangge putrana Abah Abdul Hamid jenengan Adafa doakeun mugi-mugi eta urang kali sing janten urang kali anu manfaat di dunya be dituna manfaat poinin Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga Haji Ulujang Sumping. Dongeng urang wengi ieu kaleresan bertepatan dengan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Jamaah rahimakumullah. Kuring neangan materi sajajalan wing mikir naon kira-kira aya patula-patali antara muludan jeung nyunatan. Ternyata pas diuk dirinya sim kuring kaemutan. Khitan
adalah napak tilas Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim dikhitan ku sorangan usia 80 tahun. Bayangkeun 80 tahun di Cigaruga karek disunatan. Meureun waas euh jaba liat jaba. Nabi Ibrahim dikhitan urang Cibingbin, urang Kuningan termasuk urang Cigaruga dikhitan. Artinya urang keur nuturkeun tapak lacakna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi Nabi Ibrahim gaduh turunan ka dina Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad dipiwa orang itiba ke Kanjeng Nabi Ibrahim AS. Jadi namun kanjeng umat Kanjeng Nabi Ibrahim di khitan, umat Muhammad juga di khitan. Ayat tadi. Thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Aduh. Cigarugak Allah napaku Allah puting teuing aing hudangna tuh dah biasana jam 8 teuing teh geus naek pas ditinggali atau sirurah lila teuing ngongko sambutan aing lah tapi aing ditepikeun penting palurah oge sarua larasna geus tenang palurah santai aja biasa aja keles lanjut guys baiklah kalau begitu Pak Haji Nabi Ibrahim dikhitan ya orang Cigarugak dikhitan. Lamun kitu Abah Haji Abdul Hamid pertanyaanna, ai Nabi Ibrahim budakna saha Ismail sareng Ishak? Saroleh teu? Soleh. Lamun kitu Abah Haji Abdul Hamid kuduna milu konsep Kanjeng Nabi Ibrahim nyolehkeun Ismail jeung Ishak kitu. Kenapa Ismail bisa soleh jeung Ishak? Jawabanna tidak kurang tidak lebih adanya bimbingan dari orang tua. Terutama Nabi Ibrahim dengan doa Nabi Ibrahim yang diabadikan oleh Allah di dalam Al-Qur'an. Sok diaraos ku urang. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sama Nabi Ibrahim ke Allah. Di mana? Lebih tepatnya di Hijr Ismail. Nutiatan ke Mekah, boh haji, boh umroh. Didoakan sadaya nabungi iya orang Cigarugak. Wabil khusus aino edi blok. Kaliwon. Sing tariasa haji atau nabi umroh. Amin. Kita tadi dapat postingan. Alhamdulillah Masjidil Haram telah dibuka. Gelombang pertama untuk masuk haram. Sekarang sudah masuk pada tanggal 1 November kemarin. Aina terus lebet ke Masjidil Haram walaupun tetap dengan protokol kesehatan. Mudah-mudahan kapayun seueur urang Cigarugak nu arangkat. Amin. Ulah sok leutik hate, ulah ngomong kieu, nah, pimanaeun urang mah. Ulah sok kitu, sebab aya rezeki teu dititipkeun ka Allah, ku Allah ka urang boleh jadi ke anak urang. Teu dititipkeun ke anak urang boleh jadi dititipkeun ka minantu urang. Teu sakedik nu daftar haji aya di kantor SIM kuring di Kementerian Agama Pakuwu. Orang tuanya duduk manis, nuriwah kali tukar di daftar, es tuning kepala putrana. Itulah bahagianya ketika kita memiliki anak yang jamaah rahimakumullah. Pak Haji, itu doa Nabi Ibrahim. Ya, kuring ge osok ngadoa, nya. Saya yakin ulang cigaruk gak ge osok ngadoa, cik ibu bapak waler. Osok ngadoa kia teh ke Allah pamitoh sholat. Ya Allah mudah-mudahan pun anak singsar oleh soleha. Osok. Oke. Okay. Atuh kesar wajing Nabi Ibrahim. Entos. Ngan hanjakal kadituna sok beda. Eta kan namun cik ibu jeng bapak. Ya Allah mudah-mudahan pun anak singsar oleh soleha. Eta bener Quran. Rabbi habli minas solehi. Ngan doa orang teka dituluikin. Nabi Ibrahim makir, Rabbi ja'alni muqimah sholati, ya Allah jadikan kuring jadi jelma nu kersa ngadekeun sholat, wa min dzurriyyati, termasuk turunan kuring sing jadi ahli sholat. Itu kata kuncinya. Kadang-kadang orang padugas, ya Allah mudah-mudahan baru dakte sing saleh soleha kadituna, ya Allah BRI 12 kali deui, cicilan motor 7 kali, ya Allah eta nu ngaruksak doa urang teh. Jadi lamun hayang budak soleh doana tuturkeun persis seperti doa Nabi Ibrahim alaihis. Teras ieu teh teras. Jamaah rahimakumullah. Kuring betah ngaji hareupeun santri. Subhanallah masyaallah.
Untuk menjadikan anak kita menjadi anak yang soleh, setelah doa orang tua, kita bisa melihat mengacu ke dalam Al-Quran bahwa yang pertama sekali menjadikan anak kita soleh bekali dengan Al-Mujadilah ayat 11. Allah nyanggam kia, punten wa Haji Abdul Hamid, bekalan budakku iman yang ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat jalma-jalma nu beriman dan berilmu. Iman identik agama, agama ayana di para kiai, para alim. Tapi lu ngomong nyari-nyari huntu sia balik diri. Bawa, balik diri. Iman identik agama, agama ayana di para kiai, para alim. Alim ulama ngabimbing masyarakat ciga ruka ku agama supaya urang ciga ruka hirupna bener. Jadi kata kuncinya yang pertama, Allah teu butuhin budak pinter ieu, butuh sote jalma bener. Halo. Halo, halo. Gaul ciga ruka. Biasana malam aing halo. Halo deui, emang aing kana telepon. Pak Haji. Jadi kalau begitu, dekatkan budak urang ti leuleutik ka para kiai, ka para alim ulama. Al-Falah, tuturunan ti almarhum Kiai Haji Nurul Falah, sudah mampu mencetak yayasan, sudah mampu melakukan regenerasi Cigarukak, loba alumni-alumni jaranggotan. Alhamdulillah sampai sekarang bisa berdiri. Untuk apa? Jang mageran anak urang. Tadi cek palurah, wayah kieu loba keneh budak mung salat, dae hayang nyekel handphone, lain nyekel Quran. Kenapa bisa begitu? Karena jauh dari agama. Ulah sok ngomong kieu, dah, rek jadi naon di ka pasantrenkeun, nunggeus-nunggeus ge barudug. Lamun aya nu ngomong kitu, pakuwu nu pangheulana kasinggung kuring. Naon sababna? Baheul aing budug di Wahaji Jalaluddin. 7 tahun aing diajar Imriti, Jurmiyah, Sulam Taufik, Ikna. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khaira khalqihi. Naon eta? Im? Heeh, benar aing yakin maneh belak santri. Mun teu apal calangap lain tah. Pak Haji, bisa apal kitu di mana? Di pasantren. Buduk biasa. Anak kuring, Pak, 3 kabeh di ka pasantrenkeun. Nu panggedena kamari kaluar ti Trisakti nyandak jurusan Petroleum Engineering, Teknik Perminyakan, IPK 3,85. Sekarang anak saya sudah diterima di Pertamina Prabu Mulih Palembang. Baheula di pasantren budug dah. Anak kuring nu katua paku izin sekarang sudah di kedokteran semester 5. Baheula di simpen ku simpuri Pondok Modern Gontor Mantingan Ngawi Jawa Timur 16 jam ti Cibing Bintari Ngalongo. Di Longo ka ditu budug deui bae. Nu katilu ayeuna keur di pasantren keneh. Ku simkuring di Pasihanami Gatan Haidar Akil. Saya berharap seperti Said Akil kata saya. Lalu bagaimana? Di Longo kali itu kakarek apal 10 juz kelas genep. 10 juz. Di Longo buduk deh bay. Jadi saya simpulkan, oh berarti ada buduk teh kaya syarat jadi santri. Can jadi santri lamun can buduk. Tapi ulah salah Haji Uban bisa rada terkenal saeutik teh itu barokah tina. Ih tina buduk. Rurah jika nu hewa kaing ya telah ini loh menipang tarikna. Lain barokah tina buduk, barokah tina masan. Halo. Barokah tina buduk atuh aing egang kene rah. Jadi deket jeung alim ulama akan terbiasa akan dahawam bagi dia. Paling salat berjamaahnya masih mantap napal keneh barokah di pasantren. Subha masya apan tadi Nabi Ibrahim Rabbi ja'alni muqimah sholati sholat jadikan kuring sing jadi maju di tengah dekin sholat wa min zurriyati termasuk turunan kuring sing jadi ahli sholat. Kata kunci budak hayang soleh yakin mampu mendirikan sholat. Sholat berat wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sholat itu pekerjaan yang berat kecuali orang yang khusyuk. Ingin khusyuk, hayang khusyuk teh hese. Sekali ini, hayang khusyuk teh carana berjamaah. Dan itu ada di pesantren. Maka anak deket ke pesantren teh eta. Penting Pak Haji berjamaah atau sampai dituan tina penting. Urang kadang-kadang hare-hare. Hai
على الصلاة Allah memanggil kita untuk sholat. Untuk apa sholat? Urang sigarugak, urang sibingmin rek sholat rek henteu dengar obah Allah posisi sebagai Tuhan. Ku Allah dibejakeun sholatnya untuk mendapatkan apa? Hayya 'alal falah. Untuk mendapatkan kebahagiaan, jadi jalan menuju sholat bloon. Geus dibejaan dibere bonus tah kahalean, tah kebahagiaan dengan kata kunci sholat, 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 sholat. Kitu pati kitu awalu mayu hasabu bil amru yaumil qiyamah as-shalah. Pangheula-heulana isuk jagading geto ditanyakeun hareupkeun Allah. Allah mah nanyakeun mobilna Avanza teh Innova moal. Sawahna leutik talegah parurah teu. Imahna petot tohaga hanteu. Hanya satu yang ditanya di hadapan Allah. Demi Allah adalah salat, jaga salat kita. Babarengan yuk diajar ibadah. Oh nu pinter. Dilamun geus kadenge bedug. Suara naon eta, Bu? Ih, suara paoban. Manya aing diserokeun jeung bedug atuh sih. Karawakan Allahu akbar, Allahu akbar. Ibu diingatkan ku salaki, mama eta adan. Ulah ngomong kieu ece, aing geus nyaho adan. Ulah ngomong kitu. Jawab siap. Aa imamna, mamah makmumna, kitu bisi hujana gede. Tapi ari lenglang jiga peuting ayeuna mah, aduh, bulan meninggal gelong di belah wetan, subhanallah. Salat ke masjid lah. Untuk apa? Untuk mendapatkan keberkahan yang disebut dengan khusyu. Apa katanya? Khusyu. Hayang khusyu teh hese. Satu kata kunci adalah berjamaah. Salat sosoranganan mah yeuh bari nage. Jiga hayang macokan jagong. Nyorok cok. Naon sawangana da rumah saeuh nu nempokeun. Dah, tenang we, kalem aja guys. Salatna jiga hayang nyorok, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lekum lekum gajleng eueuh. Kunaon bisa kitu da rumah saeuh nu nempokeun lamun salat berjamaah kira-kira wanieun teu ngahamiheulaan imam moal aing hewa ka imam ieu imam ieu ruku aing tuluy sujud teu bisa barokah berjamaah diantarana teu kudu urang sebagai makmum ngapalkeun surat-surat imam bacaan kudu alus minimal juga qori Kang Arif tadi kan ngareuneuh kana celin leres teu leres teu bacaan goreng patut aing jadi imam mundur alam tarok kae papa ala robuka bi ashabil pil atuh cek aing teh mundur sia teh ngerakeun coba rek teu ngeunah kumaha jadi makmum aduh imam takbiratul ihram urang kari Allahu akbar leres teu leres teu imam kunut urang kari amin imam salam milu imam balik balik pirang kok ngajero gue di masjid. Artinya apa? Ada keberkahan dalam berjamaah. Insya, insya, hanya sholat, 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 sholat. Jangan tinggalkan sholat. Better late than never. Ngerti tuh cek? Sarua be aing gagayaan we. Seetiket. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Tapi yakinkan lebih baik awal waktu untuk kita berhadapan dengan Allah. Karena kita akan melakukan komunikasi langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya insya tengah 11. Teraskeun ieu teh teraskeun. Pak Haji, meni penting budak soleh. Kanjeng Nabi kantos nyaur. La yaro wajhi thalathun. Ada tiga kelompok manusia yang yaro, la yaro, mual direret. Lu dimaksud mal direret adalah mal dipasihan syafaat ku Kanjeng Nabi. Siapa mereka? Yang pertama, aqli walidai, anak yang durhaka kepada orang tua yakinkan mau diberi syafaat ku Kanjeng Nabi. Penting syafaat Pak Haji. Sabeh dituntip penting. Ketika kita nanti mati di hadapan Allah, lantas amal baik kita tidak cukup
mendorong kita, menjadikan diri kita memasuki surganya Allah. Demi Allah, hanya salawat yang bisa menyelamatkan kita, hanya syafaat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mampu mengantarkan kita menuju surganya Allah. Jadi ulah eureun salawat, salawatnya terus. Bersolawat, bersolawat. Cetak yang pertama, anak kita menjadi anak yang soleh. Sebab budak soleh bisa sarombongan sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Bukankah kita memperingati maulid ini tidak kurang tidak lebih saking cintanya dari kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, ibu, maha dahsyat Allah subha, maha dahsyat Allah subha. Coba pikir sama bapak ibu para kiai. Saya kemarin mengikuti SPMH, sertifikasi pembimbing manasik haji tingkat provinsi Jawa Barat, yang lulus sekuningan hanya 12 orang termasuk saya di dalamnya. Ada seorang narasumber yang menggugah hati saya. Pertanyaannya simpel, Kang Muhraj. Dia bilang begini, kenapa Kanjeng Nabi Muhammad tidak dimakamkan di Mekah? Kenapa Allah mewafatkan Rasulullah di Madinah? Aing teh bisa jawab asli teh. Cicing we aing teh kadengekeun we jang materi ceuk aing teh. Hai pek teh ternyata jawabannya. Umat di luar Islam, mereka memandang Islam itu adalah mengeluh-elukan seorang hamba bernama Muhammad. Bayangkan, ku bapak ibu, tempat yang paling ideal untuk baginda Rasulullah, cek manusia, kurang kasat mata, lain Madinah. Dah Kanjeng Nabi dilahirkan di Mekah, maka yang paling layak, paling cocok untuk baginda Rasul, tengah-tengah Ka'bah. Itu tempat yang paling layak untuk Muhammad. Kenapa Allah tidak mengambil Rasulullah di Mekah, disimpan kuburan di tengah-tengah Ka'bah? Fitnah dari umat yang lain akan lebih kejam terhadap umat Islam. Cacak-cacak di Madinah oge, urang tetap dipandang orang yang mengeluh-elukan, terlalu mengeluh-elukan Muhammad. Itulah hebatnya Allah subha, subha, masya. Makanya ada hijrah. Terus itu, terus, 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 terus. Jadi Pak Haji gitu, ya. Mencetak anak kita dengan anak, menjadi anak-anak yang soleh, yang mengenal agama. Allah waya sholat, malain gitar kene, ayah nukitu di ayah. La ilaha illallah. Lagi gerin masjid, harudang, harudang, harudang. Panas, panas, panas. Ayah tanda naonan sih, ayah. Musim hujan saya nyebut harudang. Ingatkan dia. Wayah asar dia Isabella. Aing lewat. Meme Isa udud heula. Sewot aing. Cik atuh ari wayah salat mah salat we heula. Leresna. Salat, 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 salat. Jamaah rahimakumullah. Terus itu terus. Anhapunten sim kuring nitip ke para kesepuhan anu hadir di Cigaruk Gak. Saya nitip satu aja. Apa itu? Lamun waya sholat ayah budak letik wanci maghrib turulang terolong di tukang berjeng ting jerewet. Omat ulah dicarekan. Omongan haji oban yang ikan. Tong dicarekan. Naon sabab na. Lamun dicarekan. Ngomong lagi. Gus. Rek kata raju rek hante. Rek kamarasin rek hante. Ayah uku rek harerei hungkul. Gus balik. Budak ming piut balik. Hebatnya naon. Tebalik deui nepi ka kolot. Terus kumaha tuh Pak Haji? Antep we ayeuna mah aya mun budak ting cenewet di tukang teh. Antep ngaranana ge. Biarkan masjid menjadi tempat pertemuan mereka, biarkan masjid menjadi tempat yang dikangenin sama mereka. Itulah hebatnya masjid. Subha, masya, tanamkan agama, tanamkan agama. Saya mau nanya, anak-anak Al-Falah ada yang SD tidak? Ada. Ada yang hafal juz amma? Naik satu orang, 100.000 saya kasih. Ulah lo banteng, aing natekor kena. Cantang tuh Abah Haji Abdul Hamid Mirasabara, aing tenyaho. Saurang baik ulah lo banteng, pang milihkan. Ustaz, saurang, rek lelaki rek awes, saurang. Hayang nyaho aing pangabisan. 100.000. Ustadzah ulah cicing hudang sete. Hudang pang nyokotkan hiji. Kadieu. Ustadz afwan. Saurang, saurang, saurang.
Enok engal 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 engal. Gawat aing jauh balikna ka Cibing Bin 2 jam. Sok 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 sok. Alhamdulillah aduh aya nu kersaeun Gusti. Istri teh pamaget eta? Oke, okay, enggak apa-apa. Pamaget teh aya? Oke, okay, maafi muskilah. Los, los. Kadi kadi kadi. Kadi gelis bagir salehah. Mic aya 2 teu? Son. Son system? Oke, okay, saya minta mic 1 lagi. Wayahna ngaji jeung aing kudu gawe kabeh. Siap. Lu mempeng sona alus kok. Naik nang naik. Cek A1, cek A1, 2, cek, geus sarua. Dia. Hayang nyaho ayo. Sasalaman heula kumaha sasalaman ka waji. Bener. Sok aya sasalaman kena pipi tindi cek aing teu dalilna. Latarang naon ku hanteu. Tah budak alfalah bener sakelireng. Tempokeun tah ku indungna tah nu sok sasalaman kena pipi cari cingme. Ingatkeun sia teh. Tah ya bener. Cepengan. Nami saha gelis? Eta mikna pake sia teh. Saha namina gelis? Iva. Iva. Nama panjang? Iva Rafa'atul Maula. Iva Rafa'atul. Oh, derajat yang tinggi kamu ya. Maula di atas. Ini iPod aing heuh. Subhanallah. Dipejengkeun. Iva. Sakola kelas sabaraha gelis? Mikna pake kelas genep. Oh, saumur jeung anak wing. Tos sabara juz? Teacan. Tapi surat-surat pendek hafal ya. Oke. Pak Haji akan nanya dulu. Sok salat. Jawab. Sok ngaos. Sok. Salatna dirompok di pasantren di musala. Di pasantren. Di pasantren. Ngaosna di pasantren. Oke. Di sekolah aya rankingan. Ranking seberapa? 8. Oh. 8 mah geus teu kudu disebutkeun sia teh. Ranking mah 1, 2, 3 tah ranking. Oh, 8. Ngoyos we ngoyos sia teh 8 mah. Ranking 8. Tapi alus kene daripada terakhir. Engke disebutna ranking sabaraha? Ranking sabaraha? Mutakhirin. Silakan. Iva. Kamu baca surat Al-Ikhlas saja. Satu surat nilainya 50.000. Ya. Endingnya tetap 100.000. Cicing sia teh 100 aku mah aing sia teh aja. Iva, coba kamu baca tapi tidak boleh ada salah sedikit pun. Pak Haji adalah hakim Provinsi Jawa Barat untuk remaja putra putri dan cacat netra. Jadi aing biasa meunteun jalma sa Jawa Barat. Tah pernah kapeunteun Pak Ustadari. Jadi kalau kamu salah berarti dikurangi. Kurang kol-kolah berarti kurang 10.000 kali 40.000. Eueuh tasjidan kali 30.000. Nya. Okofna kurang nyeklok kali 20.000. Jadi karapih ngajina hareupeun Pak Haji mah. 50.000 pertama baca surat Al-Ikhlas. Tafadhol. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oke. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Apa. Dilaina tong tarik teuing saeutik bae. Anuan dilapit tong tarik teuing. Lanjut. Alhamdulillah. Ulhu sia teh panitia tanah kali ikhlas ku aing teh. Kamu kurang minum aqua ya? Oke. Okay. Ul. Ul huwallahu ahad. Hup. Hu ahad. Hana ulah disarwake. Kurang 10.000. Terus. Ul huwallahu ahad. Heeh, benar. Terus. Ulah bari ngolotot gitu sia teh biasa bae. Terus. Allahus-Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yaqul lahu kufuwan ahad. Oke, salah hiji. Ya, 40.000. Oke, uang 50.000 tetap kamu bisa bawa pulang. Lanjutkan ayat berikut. Berarti kudu ngamimitian. Oke, deketin mic-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha fal muriyati
قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Okay. لخبير لخبير berelekeun sia teh ulah ditafkhimkeun panemehna kasroh lamun kasroh ka dituna berelekeun tingali ka aing ka dieu tingali lakhobir la khobir tah kitu lim apuluh ribu menuju 75 ribu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Bismillahirrahmanirrahim idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqi'atiha kadhibah khafidhatun rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wabassatil jibalu bassa wa kanat haba'an. Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwal ghafurur salah sete wahual azizul ghafur 100 ribu tiba haji halal. Oke okay. Siap tipaku 100 ribu alhamdulillah neng jazakallah doakan pakuwu sing barokah rizkinanya menjadi kebarokahan untuk seluruh warga masyarakat Cigarukak amin. Iva kamu lanjutkan ngaji di Al-Falah ya. Bila perlu Pak Haji nitip minimal kamu keluar itu 10 juz deh ya. Kamu sekarang kelas berapa? 6 ya. Ada sanawiyahnya enggak? Ada SMP-nya? Ada. Ada. Sanawiyah apa? Sanawiyah apa SMP? Sanawiyah. Mulai masuk sanawiyah kamu hafalin 10 juz. Ketemu lagi saya kasih kamu 500 ribu. Supaya naon? Supaya orang Sigarokak ngundang aing deui. Gitu ta. Oke. Salam hormat buat keluarga, salam hormat kasih papa, kasih mama. Ya. Yeah. Kamu aslinya orang mana? Sukadana. Sukadana. Oh iya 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 alhamdulillah. Oke. Okay. Mas santrinya di dia di Al-Falah. Saya doakan kamu menjadi anak yang soleh. Amin. Oke. Okay. Mangga ka handap deui. Atuh salaman heula sia teh ka aing geus dibere duit, main koloyong wae ongko. Oke. Okay. Salih wa salim alaih. Alhamdulillah ya budak bager solehah ya Allah bisa ngaji Quran rapi sakitu aja yang ukuran budak mah. Kolot ya eleh. Alhamdulillah. Neng doakan wakubunya. Doakan ngundang aing deh maksudnya gitu engkau. Itu. Imuludan repeh baju garukak. Teras itu teras. Saya mau nanya sekarang, oke? Okay? Kompetensinya, saya mau tanya. Ibu bapak ningali Iva, kita tidak tahu anak siapa dia. Tapi yang pasti, dia berada di Al-Falah. Al-Falah adalah kebanggaan Cigarukak, poinnya itu. Saya mau tanya, ibu bapak ningali Iva nembean, bingah te. Alah, aing cari cingwe, bingah te. Cantang tuh anak kecil, anak akang jak itu, leres te. Bingah yakin? Oke, okay, ibu bapak bingah, aing tekor. Tapi maaf ya muskilah, tidak jadi masalah. Saya biar tekor asal kesohor. Kasohor naon, kasohor sok daek ngada dorong budak paralik dia deket ke ajengan. Mal kitu si ipa bawa cana lamun jauh di ajengan. Itulah pentingnya pesantren. Terus, itu terus. Jadi ulah ningali budug nawe, komo cana budak santri jadi limbah, ribut jeng aing. Halo? Jangan main-main. Mereka adalah regenerasi yang akan melanjutkan perjuangan kita. Doakan budakna Kang Abdul Hamid,
budak santri nu aya di Al-Falah sing jaranten murang kali anu saroleh soleha sukses. Ya Allah ya Rabbal. Aing ngaji barengan ku toke ongko euy. Teraskeun teh waku teraskeun. Duh waku keur geunah udud-udud aing meuli ka bita. Jamaah rahimakumullah. Pak Haji, lamun budak geus bisa ngaji, konsep berikutnya adalah pendidikan. Sebab amanat Quran walladzina utul ilma darajat. Tanamkan ilmu pengetahuan dengan anak-anak kita. Sakolana tuluykeun supaya pin. Jadi jelma geus bener kalek pinter, henteu pinter heula tuluy bener teu kitu. Bener heula dengan iman, pinter dengan ilmu pengetahuan. Itu Quran Al-Mujadil ayat 11. Al-Quran aku yakin. Rugi Pak Haji boga budak bodoh atuh sampai dituntut rugi. Budak bodoh masih kena lamun teu dibobodo batur disengserikeun ku. Itu rugi boga budak bodoh mah. Aya guru agama di SD keun nerangkeun budak. Bapak rek nerangkeun judulna rukun iman di dikte we ke hiji-hiji terangkeun ku bapak. Terangkeun anjeun nomor 5, nu kalima maneh sing yakin ayeuna poe kiamat. Waduh eta budak kabeh nyorocor. Guruna galak. Kenerangkeun kitu aya budak pinter ngacung di hareup punten pausar bae tumaros. Rek nanya naon maneh pinter? Eta maneh cenah eta bapak cenah ngadongeng kiamat cenah sigeun nyung sieuran kitu. Bapak turan kuring pak karunya beungeut para rias. Cek budak pinter. Emang aya naon sina poe kiamat? Eta guru agama beuki galak nerangkeun. Geus bakat tongkoh guruna kitu. Tikoro mentang ka dieu. Barudak. Dina poe kiamat gunung-gunung barar itu lautan kabeh tumplek ka darat. Tatangkalan urug rebah kabeh. Watu budak teh bukan hor-hor dah. Aya budak bodoh di tukang nanya, jaba bodoh diuk di tukang hideung hirup. Icung teh ngacung, Pak Ustad, kuring rek nanya, rek nanya naon maneh bodoh? Iya tuh Pak, cenah ulah galak teh, cenah pilah kuring bodoh. Teu meunang nanya, meunang tong lila teh, moal Pak. Naon pertanyaanna? Punten Pak, eta dina poe kiamat sakola libur teh, cenah. Eta langsung ku guru dari baledo ku pamupus. Gara-gara bo, gara-gara bo, Al-Falah adalah satu lembaga yang siap mencetak anak-anaknya menjadi anak-anak yang pintar. Insya hidup Al-Falah. Masya Allah. Terus itu terus. Tah, lamun budak kesibukan iman, ilmu, lingkungan cukup, orang tuanya soleh-soleh, teng manuk teng anak merak, kukuncungan. Insya Allah budaknya kebakal bakal soleh. Doakan almarhum Abah Haji Nurfalah. Mudah-mudahan sing ditampi iman Islam ku Allah. Sing ditempatkan di surga Allah. Harus berterima kasih kita say thank you. Dengan apa? Dengan doa buat beliau. Malkiye ciga rukak teh uha jalma eta mah. Kolot urang teteh, guru urang teteh. Subha masya terus terus mun geus kitu tah bakal jadi kebanggaan dafa untuk istrinya Kang Abdul Hamid. Termasuk Kang Abdul Hamid juga bangga ketika memiliki seorang dafa yang sudah dibekali iman dan ilmu. Insya cek pemajikan Kang Abdul Hamid teh teh naon namina teh teh Dian teh Lia cek teh Lia teh aing mah teu penasaran ngajuruk ku si dafa budak segede kitu geus apa 5 juz uluh subhanallah ngomongna teh kieu salapan sasih lamina urang dikandung ku indung. Salapan sasih lamina tapi indung tepundung ti minggu ka minggu indung nunggu nunggu najan susah tapi indung tetep bunga bunga we hamil budak soleh ti bulan ka bulan pinu pangorbanan najan ripuh tapi indung tengang lu terakhir nunggu rasul lah ibu-ibu keur hamil terus tuh bu sugara ayo hamil keur hamil ngomong kieu ya orok ngarisikeun ka aing daeuh nu datangna iwal ti doa siang wengi indung meredih ka hiang widi utun inji walagri lahir ka bumi taya mangsa nu kaliwat namplokeun ka nyaah sangkan hirup bagja turwaluya doakeun dafa
doakan budak santri, mudah-mudahan sing saroleh soleha, amin. Kakarek eta kabagjaan bisa sarombongan sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Jamaah limakumul. Terus itu terus. Ya geus rada hareudang ya kopi ABC di dieu. Heueuh aing ci herang mun aya teh. Geus tenan halah. Pak pohon. Pak Haji kitu. Ya, insyaallah budakna lamun menang poin 2 tadi, iman, ilmu, saleh-saleha. Amin. Pak Haji aya keneh aya. Kata baginda Rasul, anu mual bisa menang syafaat, mual direret, mual ditulungan ku Kanjeng Nabi. Isuk jaga ninge di akhirat adalah watariku sunnati, jalmi anu seueur teu ngantunkeun sunah-sunah kaula. Kita tahu dan kita maklum bahwa tahajud penuh keberkahan, duha penuh keberkahan. Leres teu? Jawab, leres teu? Tapi sungkana naudzubillah. Leres? Ditelepon ku RCTI tingkorejat. Saksikanlah nanti malam pertandingan sepak bola antara kesebelasan Liverpool melawan Manchester United. Langsung ngomong ke pamajikan, mama jam 2 udang ke. Alhamdulillah, pada tahajud lain dek lalajo bola. Ditelepon ku Allah hare-hare. Allah nelpon ke orang Cigarukak. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lamun geus asup sepertiga malam, he urang Cigarukak, he urang Cibingbin, tangtungkeun ku aranjeun ka salat tahajud. Untuk mendapatkan apa? Itu reward jadi kasih oleh Allah, maqaman mahmuda. Tempat yang mulia. Mulia di mana? Boleh jadi mulia di hadapan manusia, boleh jadi mulia kita di hadapan Allah dengan konsep tidak meninggalkan taha. Sekali, taha. Banyak kita hajud dengan tilu te. Hiji tun, dua tir, tilu tekei, eta. Jelas te? Teh tahajud mahumandeur, tunuh. Padahal ada keberkahan dalamnya. Setiap jam 2 saya selalu menaikkan status di WA saya, fatahajjad kata saya. Kalau tidak saya ngomong, kalau antum tahu bahwa tahajud penuh berkah, maka yakin antum tak pernah meninggalkannya. Numbaroga nomor HP aing ting polotot. Teuing salat ting handai teu nyaho. Tapi paling tidak saya sudah mengingatkan diri saya dan mengingatkan rekan-rekan tetap bertahajud, bertahajud. Ada keberkahan dalam qiyamul lail. Insya insya ulah kana saya jeung barang pentana. Mentangan ka Allah. Lebih dari itu, musyrik. Warung di Jakarta kurang ramai, lu batak ka dukun. Datang ka mbah takokak, mbah takekok. Atau musyrik hukumna, inna syirka la zulmun azim. Syirik itu dosa besar. Jangan berlaku syirik, hanya Allah. Halo. Kamu cek dulu sumbang makil. Taya deui pamuntangan. Taya deui panglumpatan, mung Allah pangeran abdi, pangeran anu sajati. Jangan pernah meminta keselain Allah, Allah marah. Halo, jangan musyrik. Dengan konsep tahajud, pagi, duha, insyaallah barakah. Pak Haji, ari sunah aya sabaraha rupa nu sok loba ditinggalkeun? Loba. Aya salat sunah, aya sunah salat. Aya puasa sunah, aya sunah puasa. Aya mandi sunah, aya oge sunah mandi. Ari salat sunah jeung sunah salat beda-beda. Kalau salat sunah, kadar salatnya yang sunah, sebut saja qobliyah ba'diyah. Urang loba nu tinggal ninggalkeun. Lekum-lekum leos indit. Teu qobliyah jeung ba'diyah. Tahajud, duha, sudah banyak ditinggal. Kalau tadi Pak Lurah menyampaikan tentang COVID-19, maka saya pun bisa Pak Lurah. Sebetulnya seorang penulis barat menyebutkan bahwa orang yang pertama mampu melawan COVID-19 adalah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa begitu? Karena konsep Islam, dalam sehari kita sudah 5 kali mencuci tangan, eta teh lamun sholat fardu hungkul. Tambah tahajud, tambah duha, tambah witir, tambah tasbih, ditambah lagi sholat-sholat yang lainnya, berapa kali kita berwudu. Sehingga pantas Sayyidina Ali
menyampaikan dalam atharnya, kata Sayyidina Ali, orang yang berwudu mati syahid dia. Artinya apa? Konsep Islam mencuci. Milo ngomong mencuci. Pemerintah menyanjurkan memakai, menjaga jarak. Walaupun sekarang jarak rada ada dempetan, tetap saya memohon kepada Allah untuk menyelamatkan seluruh warga masyarakat Tulang Cikarang. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kalau sombong dengan Covid enggak boleh. Lah, Allah, Covid teh buktina aing hirup kene. Teu bisa. Covid ada. Ada Covid itu. Teman saya, Pak, kena Covid. Wakuwu sora sampai kieu. Ngaji Covid teh aya. Teu kitu ieu aslina teh jalma sorana. Dirawat di Citra Ibu 14 hari, lalu masuk ICU. Artinya apa? Bahwa Covid itu ada. Pemerintah sudah menganjurkan kita dengan 3M. Kenapa kita harus nurut kepada pemerintah? Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Itu aja konsepnya. Apa sih susahnya? Hanya kita berdoa kepada Allah semoga Covid ditebihkeun ti urang Cigaruk Gak. Amin. Ti urang Kuningan. Amin. Sehingga kita layak lagi, enjoy lagi beribadah seperti sedia kala. Insya, insya. Duh, alhamdulillah Kang, jazakallah khairan katsir. Pada-pada mere. Ya Allah, gelasna gede-gede teuing. Mun aya mah emuk nu sagede kieu yeuh. Ya sakalina mere nyungkun. Setahu saya kopi itu paku kecil gelasnya, leutiknya ke cangkir aya ceulian. Atuh ieu mah, ya Allah, ieu aing ngaji nitip ka jam sabaraha. Biar geus ngopi imahna Aepu tadi blok. Apa Om Aepu teh? Di blok Wage, saya kesana dulu. Antum ashabi, dia teman saya, alhamdulillah. Pak Haji, jadi kalau begitu, saya hanya berharap tetap kita memohon kepada Allah jaga iman. Yang kedua, jaga imun. Benar tek parulah tadi kasarawah garawe, etatnya nggak jaga imun. Itung-itung olah dengan olahraga, ulah eran olahraga. Udud heueuh ngopi heueuh olahraga hanteu tinggal nungguan absen ti Ijroil. Artinya apa? Kita harus lawan, harus lawan. Jangan pesimis, kita harus optimis. Insya, insya. Shallu ala Nabi Muhammad. Aya salat sunah, aya sunah salat. Ada sunah salat tahun Pak Haji mengangkat tangan, membaca surat-surat pendek setelah Fatihah itu sunah. Anam ta'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar, ruku, asah, asah. Ngan teu meunang pahala sunah teu maca surat-surat pendek. Aya tatangana Abah Abdillah Abdul Hamid milu kasinoman, paku ai di dieu babantos kana hajat naon namina? Kasinoman. Babantos bae. Babantos di Cibingbing mah bahasana kasinoman. Eta teh bahasa tatangga anu milu digawe dinu rek hajat ngaranana kasinoman. Biasana sok dibarere batik hiji sewang. Heeh, ngaranana kasinoman. Aya di Cibingbing mah. Terus kumaha Pak Haji? Itu keur kasinoman, keur gawe di Pak Abdul Hamid, ibu ujug-ujug, aya bahasa ujug-ujug di dieu. Bisi eueuh aing ngarakeun. Ujug-ujug. Dan ngeunaheun eta nyebut ujug-ujug. Padahal mah aya kalimat sajian kali gane. Tapi kena ujug-ujug lah. Ujug-ujug. Cece dak keur ningalian we handphone teu karasa. Jempol kakeureut saeutik. Keur ngeureutan bawang cek. Allahu Akbar. Cek cece teh. Sehingga cece tangannya sakit. Waktu mau sholat dan nyeri leungeuna. Teu ngangkat leungeun. Padahal Allahu Akbar. Daripada kieu, aduhu Akbar. Ah geus we cece teh Allahu Akbar cicing asah salat asah walaupun cece tidak mendapatkan pahala sunnah mengangkat kedua tangan itu sunnah. Pakowo wangsul penataran micro guiding di Bandung atas perintah Kementerian Dalam Negeri. Balik ingat kasih bebek di imah kebukuwu. Terus kumaha meuli bolen di Cadas Pangeran. Bolena boleh selembu Pak Kuwu. Wih, datang-datang buku dengan wah sumringah. Papa naon eta? Biasa, boleh cilembu. Wah siap. Hantam ku buku tas Isa. Sikat.
ayo barang keur salat subuh fil alamin innaka hamidum majid. Assalamualaikum. Geus teu kuat tahan hitut. Pret reka kenca. Pertanyaanna, asah teh salatna? Asah salatna. Kok sah Pak Haji? Salat kiri hukumnya sunnah. Jadi masing teh salam ha ho ha ho ha ho. Tak eta matak misuk ka pangajian milu gerakan nurul falah. Loba ka nyaho. Ketika salam ke kiri ibu tidak sempat, itu sunnah. Ngan ibu tidak mendapatkan pahala sun. Jadi beda ya, ada sholat sunnah, ada sunnah. Yang kedua, yang banyak ditinggalkan oleh kita adalah puasa. Puasa sunnah Senin Kemis. Kanjeng Nabi, puasana puasa Senin. Sebab Kanjeng Nabi lahir di hari Senin. Lamun pakubu puasa Rebo, sarojeng kuring. Berarti so puasana Senin bokmis. Kuring Jumat cara Pak Haji, atau Senin Kemis Jumat. Sama minggu tilu kali. Lamun kabeneran poe Kamis, enggak, nyenen we jeung Kamis. Sabab wawaton, jadi muasaan wawaton, ya hukumna sunah. Hello. Teu kudu bengong, iya biasa aja, guys. Terus itu terus. Pan geus nyaho kabarokahan tina nyenen Kamis, tapi loba nu henteu. Aya nu ngalaksanakeun, tapi persentasenya leuwih loba nu henteu. Hello. Geus loba ditinggal. Mau masuk bulan haji, sunnah kita berpuasa di hari Tarwiyah dan hari Arafah. Hante. Masuk 10 Muharram. Hante. Hello. Bagaimana mungkin baginda Rasulullah akan menyambut kita? Terlalu banyak meninggalkan sunnah-sunnah. Untuk itu, yuk mengpengker bulan-bulan ongkoh. Tanamkan dalam diri kita, niat kita ada ghirah untuk kembali banyak melaksanakan sunnah-sunnah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus itu jemaah terus. Masih siap masih? Kira-kira yang ngaosna ke jam sabara ya? Lebih ke jam 2 paehan we aing sakalian atuh kira-kira. Ngaji ke jam 2 ilha tahajudna. Pak Haji jadi gitu. Ya. Kita terlalu banyak meninggalkan sunnah. Puasa ada yang disebut dengan sunnah puasa. Hari sunnah puasa nu mana Pak Haji? Sunnah-sunnah yang menyertai pada saat pelaksanaan ibadah puasa tersebut. Contoh, ayat tadarus Quran di malam-malam Ramadan. Ayat di Al-Falah ayat hukumna sunnah, sunnah. Masing teu tadarus ge puasa isuk jadi. Larasa. Tapi bapak teu meunang pahala sunnah sabab bapak teu ngalaksanakeun tarawih. Ada lagi yang disebut sunnah dalam berpuasa. Misalnya menyegerakan berbuka mengakhirkan sahur setengah 12 geus sahur atau jam 3 geus perih deui beuteung. Jadi sahur diakhirkan itu ada keberkahan dalam sahur kata baginda Rasul. Nu teu sahur sah teu asah puasana anger ngan teu meunang pahala sunnah. Kokorek ke jam setengah 12 geus anu nyalung. Ding dung ding ding dung ding sahur sahur kaeling jalma karek sarare aya nu kitu diurang aya geus kajen teu kajen kumaha geus obrok gitu loh Pak Haji gitu ya. Oke, mengakhirkan sahur hukumnya sunnah, menyegerakan berbuka juga hukumna sunnah puasa. Itu lain puasa sunnah beda. Ngan ulah kaleuwihi kena-kena diterehkeun. Kakara asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Cek salakina tereh buka ye geus aya doa ye. Nas'alukal jannata, tausaba dibukaan. Wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun. Tau geus bulan nang. Diadek-adek kana bibirna. Tuhibul afu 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 anna ya karim. Ya mana merebot dek nama beduk. Kapirang Allahu akbar Allahu aklap. Nya ulah hari gitu-gitu ting mah biasa aja. Woles aja woles. Santai. Cegana gelas. Ngomong helang doa. Pegang dengan tangan kanan. Sunah. Ulah sok tangan kiri bari nangtung. Tanyuna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Karek diinum. Ulah rusuh teuing, santai.
Alhamdulillah. Cek salah kira nanti. Duh, Masya Allah. Tapi mungkin ada panas poe eta cigaruka. Ulah saeutik teh nginumna tambahan deui. Lain aus-aus wae ieu mah keur nyontokeun sunah puasa. Teraskeun itu teraskeun. Lain modus lain. Modus. Jamaah rahimakumullah. Yang ketiga, nu loba ditinggalkeun ku urang nu karasaeun puguh naon? Mandi sunah. Poe Jumat itu sunah hukumnya mandi dulu, ulah perlu kocopok-kocopok leos ka masjid. Iba kala bismillahirrahmanirrahim nawaitul ghusla liyaumil jumaah sunnatan lillahi taala gejebur. Tengah peuting rek salat tahajud, mandi tobat heula bismillahirrahmanirrahim rabbi angzilni muzalla mubarak wa anta khairul muzillin gejebur. Barokah tamali teh rek Idul Adha nawaitul ghusla liyaumil Idul Adha sunnat gejebur. Meh mangkat ka masjid rek netepan Id. Idul Fitri nawaitul ghusla liyaumil Idul Fitri gejebur pahalana sunnah. Naon Pak Haji ari sunah mandina? Sunah asup ka wesena ulah nuk katuhu nu kenca heula. A'udzu billahi minal khabthi wal khaba'is. Di jero wesena ulah sok babacaan teu puguh. Komo bari nyanyi. Di jero WC nyanyi, boga budak satilu-tilu WC tilu nyanyina beda kabeh. Kan bahaya ta. Nu hiji lagu sunah sok hoyong nyebatkeun lamunan anjeun. Oi pek teh nu kadua beda laguna. Tarling. Nu katilu beda deui we. Kira-kira barokah boga budak kaos kitu? Hanteu. Jangan nyanyi, jangan bacaan Quran di dalam WC. Yang boleh di WC hanya satu, zikir khafi. Apa itu zikir khafi? Zikir yang ditanamkan di dalam hati. Kenapa harus berzikir? Ayatnya tadi diauskeun ku qori. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka yang mampu berzikir pada saat duduk, berdiri, ataupun berbaring sekalipun. Tidak lepas hatinya mengingat Allah. Dengan apa? Zikir khafi. Lain zikir jahar. Namun zikir jahar diucapkan. Ba'da sholat zikir jahar. Menya di WC. La ilaha illallah. Menya gitu. Beri macul. La ilaha illallah. Ula. Khafi yang ada. Kenapa harus berzikir? Tesa etik zaman kiwari jalma paeh di WC. Bayangkan ku bapak, lamun teu meunang zikir di jero WC dengan khafi, itu orang mati konyol. Berzikirlah, fadzkurullaha dzikran katsira. Perbanyak zikir dengan sebanyak-banyaknya engkau berzikir. Insya. Jadi cek ahli sufi mah zikir teh dua, aya khafi, aya jahar. Anu kudu dibawa di jero WC mah ukur zikir jahar yang tidak boleh diucapkan oleh bibir, hanya hati yang bergerak. Insya. Teraskan. Itu sunnah mandi. Ayah mandi sunnah, ayah sunnah mandi. Ayah puasa sunnah, ayah sunnah puasa. Ayah sholat sunnah, ayah sunnah sholat. Itu terlalu banyak ditinggalkan. Yuk! Tangtungkeun deui sunnah-sunnah nunggeus kasebat tadi. Lebih dari itu, banyak sunnah-sunnah yang lainnya. Tapi terlalu panjang saya bercerita. Ringkas ceritanya aja. Yang ketiga. Apa yang dibagi di kelompok manusia yang mana kata baginda Rasul yang tidak diberikan syafaat tadi? Hiji budak dora milu ngomong budak dora, anu kadua jalmi nu seueur teu ngantunkeun sunah-sunah kanjeng, anu katilu saur kanjeng Nabi wa idza dzukirtu indahu lam yusalli alayya. Ada tiga kelompok manusia. Yang ketiga, wa idza dzukirtu, when someone call me my name, ketika ada seseorang menyebutkan namaku, lam yusolli, lantas dia tidak bersolawat, maka dia pun tidak akan diberikan syafaat. Pak Kowo sambutan, solawat miwah salam, mugi asapa puasna dicurahkan, dikucurah kocorkan ke baginda alam, kanjeng Nabi Muhammad. Tabi wir cece, biur akang, biur eteh, uluh awal, jeblu ngomong tong era-era. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, gitu. Segala era, cari cing, merek pek sekain teh. Sekali, kanjeng Nabi Muhammad. Tah gitu. Eta sing inget. Wa idza dzukirtu 'indahu lam yusolli.
Lamun ayah jalan menyebut ngaran kaula, lam yusolli, tidak bersolawat alaiya kepadaku, yakinkan tidak akan aku berikan syafaat kelak di yaumil akhir. Siapa saja, parurah sambutan Kanjeng Nabi Muhammad. Katakan itu. Lantas berikutnya Pak, jangan berhenti bersolawat. Saya setuju ada MR, majelis Rasulullah. Seueur nu ngiring MR di seueur. Alhamdulillah. Bersolawatlah karena kita butuh bantuan Rasulullah. Ulah gagayaan. Bersolawat. Solawat apa Haji ulama teu bisa, nu bisa we. Nu paranti tahlil geuna naon? Allahumma sholli ala sayyidina. Boleh. Pak Haji urang sok rada panjang, rada panjang. Allahumma sholli ala nabil ummi wa ala ali wa sahbi wa sallim. Boleh. Cenah ayeuna opan keur usumna shalawat Badar. Nu kumaha shalawat Badar? Shalatullah salam ala Taha Rasul. Shalatullah ala Yasin. Tawassalna wabil hadi wa kulli mujah bi ahlil bad. Disebut sholawat Badar ayat kalimat bi ahlil badriya, Badar sholawat Badar. Bersholawatlah Pak Haji urang mah alapal nage nariyah teu naon. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim. Budak santai tuluykeun. Ala sayyidina Muhammadinil tanhalu bihil qadu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu wa husnul khawatim wa yustasqal dhamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim kulli ma'lumin lak. Eta namina sholawat nari. Oke, arapal budak santri apal. Mantap, top marko top. Terus itu terus. Pak Haji, ayo nama pan ker tolak balawe atau sholat wata tibil kulub. Tenaraon. Allahumma salli ala Muhammadin tibil kulubi wa dawa. Terus. Wa afiyatin abdani wa nuril absari wa ala alihi sallu ala nabi Muhammad. Pak Haji ayeuna mah keur usumna cenah misalnya apa Nisa Sabian shalawatna teu naon padu ulah mimitina wae. Irha shalawatana geureum bae. Mending kene ya habibal ya khairal ya lijitabil rasulal. Kamu ngerti enggak? Ya Habib duhai kekasih al-qalbi hati. Ya Habib al-qalbi duhai kekasih. Siapa yang dimaksud? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Ya khairul baraya, engkaulah manusia pilihan yang Allah turunkan. Subhanallah. Ya lijitabil haq, dia datang membawa kebenaran. Rasulul hidayah, rasul pembawa petunjuk. Subhanallah. Apakah itu termasuk salawat? Salawat. Kang Arif tadi beres Quran, dia sedekah lalu bersolawat. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ala rasulillah wa ashabihi al-akhyar.
Solawat naon eta? Solawat tilawah. Jalma nu diajar thariqah aya solawat Bani Hasyim. Allahumma shalli 'alan nabiyil hasyimi Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim taslima. Solawat, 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 bersolawat. Hanya itu yang menyelamatkan kita di hadapan Allah kelak. Makanya sering-sering berdoa, Allahumma hawin fi sakaratil. Ya Allah, mudahkan kalaupun aku mati, mudahkanlah. Dan tetapkan aku di tempatmu, syurga firdausmu ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbah. Kesimpulan orang ngaji penting ya. Jadi anak yang soleh yang diidam-idamkan oleh Tehlia sama Kang Abdul Hamid. Saya enggak tahu Tehlia yang mana, Kang Abdul Hamid yang mana. Tapi yakinkan, Dafa diharapkan menjadi anak yang soleh. Teh, Kang, asupkan ke Al-Falah, nitip kuring, asupkan ke Al-Falahnya. Anak saya jauh-jauh mesantren, Akang mah deket, karidaekna cek sisirikna. Daras gitu. Gitu. Jadi dengan konsep yang tadi, tanamkan agama, tanamkan ilmu pengetahuan, insya Allah barokah. Kenapa? Karena anak soleh juga bukan hanya merupakan kebahagiaan orang tua, tapi syarat untuk bisa mendapatkan syafaat dari Rasulullah Muhammad SAW. Untuk bisa satu rombongan dengan beliau, jangan jadi anak yang durhaka, jangan terlalu banyak meninggalkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi anu katilu. Siapa saja menyebut nama Muhammad, tetap bersolawat, tetap bersolawat. Jangan berhenti ikut MR, lanjutkan. Insya Allah ada keberkahan di dalamnya. Amin gitu. Hoyong barokah, urang Cigarukak hoyong. Satu kata kunci, sholatnya berjamaah seperti di Mekah. Insya, insya. Jamaah rahimakumullah, saya hanya bisa berdoa. Mudah-mudahan selamanya keberkahan diberikan kepada kita semuanya. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Teraskan, teraskan. Dimana-mana geges amin aminan matrengges. Urang ngadoa ka Allah sasarengan kangge kabarokahan Cigarukak, kangge kabarokahan Kang Hamid miwah Tehlia, kangge kabarokahan Al-Falah, kangge kabarokahan sadaya warga masyarakat urang Cigarukak. Siap? Ridho diping bido aku sim kuring ridho. Sabab lamun kuring turun manten kaburu baralik mantenna. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in min ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalatan tujina biha min jami'il ahwalil afat wa taqaddilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa 'ala al mamat. Innal ladzina yubay'unaka innama yubayyinullah yadullah fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu li nafsihi wa man awfa bima hada 'alaihi Allah fa sayutihi ajran 'azima. Allahumma rabbi zidna 'ilman nafi'a wa 'amalan salihan wa qalban khashi'an warzuqna halalan thayyiban bi rahmatika ya arhamar rahim. Allahumma rabbi zidna wa la tanqus warzuqna ni'matal dunya wa ni'matal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahim. Allahumma rabbi hablina salihan Nabi Jalil mengucapkan salat yang dzirri di Rabbana taqabbal doa. Allahumma Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Bismillahish shafi, bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahil ladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyul 'aziz. Sillatul absar wa huwa al-absar wa huwa al-latiful khabir. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Allahumma rabbana ya rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Rabbi gfirlana amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakit tu anda kapi hatur kira ngelangkung lanyuhun kini tawakuf naik sadok kalau panjang kudara berugan-berugan hari pidato lasok panjang-panjang ongkoh boteng kuring keserada kukurubukan billahi lidayah wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.